Coba sok neng kali sabisana we ka dieu. Sok ka dieu. Sok pasian jalan, taekeun ka luhur mang. Bagja kuani nagenya. Wak wow. Oh, nah. Cepengan mikna, sok senang nya santai. Sok. Neng nami saha? Tasya. Duh gaya Tasya. Pokoknya urang teh otit maneh teh urang teh. Tasya naon namina papanjangna? Amelia. Amelia. Bumi di mana? Caket abi mah di Sirajaya. Kelas sabaraha? Kelas sabaraha? Kelas genep. Kelas genep. Atana teh cita-cita tos ageng hoyong janten naon? Desainer. Desainer. Heeh, bagja nya, bagja ku kerasa naik kana pun abi tos mangpirang-pirang nya. Sok sebutkeun anu 10 teh naon wae. Matak teas hate ngaleungitkeun caang na hate. Dua. Matak matak dua, sok tenang. Matak musik anggota badan. Jadi harus kana ka ingin kasalahan. Heeh, bener. Tepuk tangan bagi Ibu semangat tah. Tilu. Saeutik pangartian bet. Opat. Mata. Mata naonnya? Kesel, kesel. Baru, maknya baru. Baru lain baru. Ayo masuk ke nyari-nyari baru rak masuk urang main baru. Baru rak kana ngajalankeun ibadah. Oh, nah eta. Baru sebel. Terus teh naon deui nya? Apa? Ngaleungitkeun kalejatan ibadah. Genep. Genep teh nya eta. Jatuh ngadahar makanan haram. Jeung jeung ngaberat sub naon sub teh? Subhat. Subhat. Subhat teh remang. Remang teuing. Remang, remang. Oh nya ta eta remang remang. Banyak itu teh. Pae aya ngantukkeun ah. Tujuh. Tujuh bimbang. Kana naon? Kana awak. Lain. Kana hate. Tos pinter. Dalapan. Dalapan. Gibu, gibu, gibu. Lain. Naon atuh? Hah? Oh, jadi sakarat teh. Sakarat naon? Sakaratul? Mau. Heeh. Salapan. Berat. Lain. Berat. Lain geus tadi. Oh. Mata naon? Ya. Kurangan ibadah we. Oh. Ganjaran. Oh. Ganjaran naon? A. A. Ama. Akhirat. Hiji deui sok naon? Dibere kesel di hari kiamat. Ah, benar, tepuk tangan. Mantap tuh tepuk tangan cicing. Tepuk segala. Kan kita tepuk tangan. Oh, kita jamaah lah di dunia lain. Ari rukun Islam sabaraha? Alpot ka caket ke mikna. Nya aya 5. Hiji. Hiji. So syahadat. Terus. Salat. Tilu. Zakat, puasa, munggah haji. Ka mana? Ya ka Mekah atuh. Ka Baitullah. Sarua keneh. Lamun kawasa di di jalana. Heeh, tepuk tangan. Ari kuliah apa tuh kuliah? Kuliah. Kuliah ayyuhal kafirun. Kok ka ditu mah. Wujud kidam bako sudah apa? Wujud kidam bako muhalafatul lil hawadisi kiamu binafsihi pada niat kudrati roda ilmu hayat sama basar kalam muridan muridon muridan muridan kodiron korida. Muridan muridan kodiron koridan aliman ayat samian basiron mutakaliman. Alhamdulillah guys. Ah. Lumayan yang beli kutang mama. Tes tes. Nuhun kasadayana jang meser nya ka Haji Salimu Apit. Heeh. Ari urang mah bet resep ngajikir resep naon? Salawatanana. Salawatan kan hate matak naon? Matak senang. Heeh. Rasa sing jadi jalmi soleh. Salam kasih bapaknya. Nya. Jauh deh si bapak lagi keur kerja. Di mana? Di ditu mang jenuh. Jenuh heeh. Kana naon gawe? Potongan pacul. Biasa kan itu. Bahkan sing jadi budak anu soleh tah biara biara biara. Aduh aing. Isti aing pun aing teh moal kieu.